Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia Balad ATE Official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jawara pedang bayangan sukma. Ayeuna kantun bagian anuka 36. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Telasmi Indri. Kangge Telasmi Indri ngahaturkeun sewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Pamudah-mudahan Telasmi Indri salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani, sehat ruhani, dijembarkeun milik rezekina, diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung semangat intina mah kasih mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah. Sok bingah kitunya upami mawasan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun dina Twitter mangga, dina TikTok tiasa, dina Instagram oge teu naon lah nya. Atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng jawara pedang bayangan sukma anu bagean ka 36. Kamari teh nembe dugi ka Junara Singgai Suni Katut Ki Jingkir Bayi mendakan kana layona di Mi Aji. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, ujel-ujelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung, des! Aneh bin ajaib eta kecap anu pantes pikeun layon di Mi Aji, di mana beuheung kaayaan sapat tapi jantungna masih keketegan jiga masih hirup keneh. Sadar kana hal eta, Ki Jingkir Bayi gancang ngejat ka tukang bari nongtak Junara supaya ngajauh tina layon di Mi Aji. Nyingkah Junara, nyingkah. Ceuk Ki Jingkir Bayi gogorowokan ka muridna sangka nyingkah. Sanajan bingung, Junara ngagugu buru-buru manehna Katut Singgai Suni ngajauh. Sedengkeun Ki Jingkir Bayi nangtung rada anggang, neuteup seukeut kana layon di Mi Aji dibarengan ku kawaspadaan. Galagat naon anu karasa ku manehna memang teu nyalahan, sabab dina waktu telila layon di Mi Aji ujug-ujug cengkat sorangan terus nangtung semu jumari jeung. Singgai Suni anu nyaksian ngajorowok bakating ku sowak. Junara oge pon nyakitu deui, bibirna calawak hookeun nyaksian layon hirup deui. Da teu lumrah atuh aya layon ujug-ujug nangtung sorangan. Sedengkeun Ki Jingkir Bayi masih terobah paromanana. Ukur rada mundur saeutik ngajauh. Bekilila karasa aya tebaran hawa aheng anu nyamurat tina layon di Mi Aji. Hawa aheng anu nyamurat bekilila beki katara ku panon, di mana aura hideung nyimutan layon di Mi Aji. Nyaksian kitu Singgai Suni jeung Junara buru-buru lompat tuluy nyumput ngintip di balik tatangkalan. Hmm.
Kaayaan di sabudeureun eta patempatan, jadi karasa nyongkap panas. Angin muter ngulinciran layon di mi aji, anu beuki lila beuki robah wujudna. Lalawunan wujud di mi aji robah jadi prana hideung saawak-awak. Panon burahai beureum mencerong ka kijingkir bayi. Kusakitu oge kijingkir bayi bisa ngijir. Lamun dibalik layon di mi aji, aya kakuatan aheng anu kasimpen. Yakin anu ngajadikeun layon ujug-ujug nangtung pasti kakuatan setan. Aya kakuatan setan geningan anu ngancik dina eta layon budak teh. Kitu gerentas kijingkir bayi. Dajeng nyana deui. Kakuatan anu kiwari hadir di hareupeunana teh aya lianti kakuatan gamadaru salapan nyawa. Kakuatan eta anu ngajadikeun layon di mi aji bisa hirup deui. Loyog jeung julukanana salapan nyawa. Ngandung harti di mi aji boga salapan nyawa. Sanajan geus paeh dipeuncit tapi ukur sababaraha poe bisa hirup deui. Tatu gudawang anu aya dina beuheungna lamat laun ngarapet deui lita sabihari teu katempo tapak-tapakna acan. Gamadaru di mi aji kadenge seuri nyakakak bari mencrong seukeut kaki jingkir bayi. Serina matak pikasieuneun sarimbag jeung perwujudan di mi aji. Eta budak ngajangelek deui jadi iblis salapan nyawa. Tatu balas dipencit lebah beuheungna rarapat deui saperti sabihari. Bisa dipastikeun di mi aji ku ayeuna hirup deui. Bisa kitu teh alatan tumbal salapan nyawa anu aya di dirina. Jadi sabenerna anu paeh dipencit teh lain di mi aji. Tapi tumbal ku salah sahiji nyawa salapana. Ngandung harti di mi aji boga dalapan nyawa sesana. Kijingkir bayi anu kaitung jawara linuhung legok tapak genteng kadek. Anu pernah jadi ulon-ulon kejahatan nomor hiji saeutik ngarenyitkeun panona. Rada kaget nempo aura iblis gamadaru anu sakitu kuatna. Bentuk aurana mangrupa galura hideung di wengku ku salapan lapisan. Nempo kitu kijingkir bayi teu wani nganggap enteng. Buru-buru manehna ningkatkeun kawaspadaan dibarung mancuhkeun tangtungan. Hei, saha si laing sabenerna? Aing yakin lamun sia teh lain jelema. Coba saha maneh sabenerna setan? Tanya kijingkir bayi semunyentak ka Dimi Aji. Dimi Aji tengah jawab ngadon nyerengeh nembongkeun rangetengna huntu-huntu anu sarareukeut. Awakna rada depong jiga galagat rek nyerang. Gebleg sia ngadon nyerengeh. Sok pok-pokan gera sebutkeun saari sia teh iblis. Ditanya anu kadua kalina, Dimi Aji lainna ngajawab, tapi kalah jorelat. Jeleng! Dimi Aji ngajorelat, ngegajeleng melesat maju naraja. Belesat, wut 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 wut. Dina gerakan bang bayangan, Dimi Aji ngirimkeun serangan aheng. Sapasang leungeuna ngaberebet ngawangun salapan jinis serangan. Hese sabenerna mah ari kudu dijelaskeun bentuk serangan Dimi Aji. Tapi kijingkir bayi bisa ngabandingan lamun serangan Dimi Aji teh sabanding jeung serangan saurang jawara tahap kadalapan. Kalawan teu gagabah dina ngayonan, kijingkir bayi mundur salengkah ka tukang. Terus ngelebetkeun sabeulah leungeuna ka hareup ngawangun takisan beber cakra atawa papag silang bulak-balik. Bet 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 dies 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 duar curalit sorosod. Ditungtungan ku saling bentrok tapak leungeun ngadu tanaga lapisan. Duanana pada-pada kadorong.
Dimi aji ngajuralit ka tukang sababaraha balikan. Sedengken kicingkir bayi nyorosod sejauh dua depa bari napakeun gurat dadas dina taneuh. Ngan acan oge kicingkir bayi mancuhkeun tangtungan. Dimi aji sakilat ngaliuk nikung terus melesat deui nyerang leuwih ganas. Gerak tandangna beuki bayangan sarta daya serangna oge dua kali lipat ti anu tadi. Lamun jawara biasa mah narima serangan seperti itu geus moal bisa mengedeui. Tong boro bisa ngayonan, moal sempat ngarenghap-renghap acan. Tapi pikeun kijingkir bayi anu mangrupakeun saurang jawara ulung 500 tahun, serangan model kitu can ayana naonan. Bari teu incah tina tempatna, kijingkir bayi mimiti tandang makalangan. Dina jurus kanuragan sungkun batara, dirina lusles di antara murudulna hujanan tenggelan. Set plos, wush. Kupanon ilahar, kijingkir bayi katempona jiga cicing. Tapi sabenerna sakabeh serangan Dimi aji laliwat salamar buuk tina awakna. Padahal serangan Dimi aji teh kawilang aheng sabab ngebentuk salapan jenis serangan. Tapi hiji oge atah tayanu keuna. Trak des duak. Malah di akhirna Dimi aji kudu ngajengkang akibat kacocor kurentetan totogan kijingkir bayi. Sanajan geus kabeunangan lir boga katahanan awak mang lapis-lapis, Dimi aji nguniang cengkak tuluy ngajorelat deui. Manehna nyuruwuk di handa ngajirim pusaran angin hideung wut jleng. Pikeun nyingkahanana kijingkir bayi ngajleng ka luhur. Dimi aji oge teu cicingeun terus mudag nyeregeun serangan susulan. Tapi acan oge bisa ngahontal lawana, ngadadak aya 1000 tenggelan gaib malelesat ngahadang lajuna. 1000 jasad kiwa dua berebet. Tapak gaib jasad kiwa anu dilepaskeun ku kijingkir bayi katenjona meh jiga lesatan-lesatan galura anak panah. Jumlahna teka itung bisa nepi ka 1000 leuwih. Katambah jenis seranganana lain serangan lahir anu ngagunakeun tanaga lapisan, tapi jenis serangan gaib, jenis serangan anu ngagunakeun jati rasa sajatining gaib. Kuhal kitu sanajan gamadaru Dimi aji nyobaan ngabentengan diri ku nebarkeun salapan lapisan nyawana, tapi tetep teu katahan. Da moal katahan deui, dumeh pertahanan anu diwanguna masih ngagunakeun lapisan prana lahir. Jadi tetep bakal katembus ku tenggelan jasad kiwana kijingkir bayi. Dias duar. Dimi aji kontan ngaceleng meh aya kana 50 meter nah. Terus gugulutukan anu akhirna nambru bari olap getih. Awakna rangsak bari darkok dina lebah dadana. Parandene kitu Junara jeung Singgai Suni oge anu keur nyarumput henteu petot keuna ku imbasna. Duanana ngajarengkang kahebos ku sentakan angin jasad kiwa kijingkir bayi. Padahal kaitung jauh bari nyarumput ongko, tidieu bisa kaukur kumaha rongkahna jurus tapak gaib jasad kiwa kijingkir bayi. Sedengken kijingkir bayi sorangan nyao-nyaho geus nyampak gigireun Dimi aji. Plak katempo kijingkir bayi ngabentakeun dampa leungeuna kana lebah dada Dimi aji. Sapada harita aya cakra aksara Sangsakerta ngalimpudan awak Dimi aji, ditambah ku simbol-simbol aneh milu melit kana sakujur awak Dimi aji.
telila tidinya sakabeh aksara jeung simbol-simbol ngalieles terus nyerep kana jero awak di mie aji. Sapada harita waruga eta budak robah deui jadi di mie aji aslina. Lain gamadaru anu bentukna pikasieuneun. Anu dilakukeun ku kijingkir bayi ka di mie aji lain rek ngabinasa. Tapi eta teh rek nalikung kakuatan iblis gamadaru. Sangkan teliar ngabahayakeun batur. Cohagna iblis gamadaru disegel atawa dikurung sangkan ulah ngencar deui. Gancangna carita kocapkeun wanci peutingna. Di jero imah kasampak kijingkir bayi jeung dua muridna keur dariuk nungkulan di mie aji anu katempo masih can sadar. Diselangku obrolan-obrolan enteng anu utamana ngobrolkeun soal di mie aji. Yeuh Juna Suni, yeuh budak teh kateureuhan iblis. Mata teheran manehna bisa robah wujud sarta boga kakuatan sabanding jawara tingkat 8. Kitu ceuk jingkir bayi muka caritaan. Oh, kitunya Ki. Paingan atuh. Mung anu janten pertarosan teh. Apanan ieu jalmi teh awalna tos maot Ki. Beungna oge parantos sapat. Tapi naha ayeuna tiasa hirup deui? Kumaha eta teh tiasa kitu geningan aki? Tanya Singgai Suni negrakeun kapanasaranana. Soal eta mah aki teu nyaho anu pastina kumaha. Ngan anu jelas ieu budak teh kateureuhan iblis anu mibanda nyawarang kepan. Sanajan dipateni sabarakali oge, ieu budak teh bakal hirup deui Suni. Teras kumaha atuh kaditu naki? Naha moal janten balai ka urang-urang engkena? Pami ieu jalmi aya di dieu Ki. Ceuk Junara tumanya kaki jingkir bayi. Yeuh Junara, soal eta mah tong hariwang. Sabab aki geus ngaberok iblisna ku jalan di talikung ku tali gaib. Jadi pikeun sababaraha lilah mah ieu budak moal waka jadi saperti tadi. Lamun teu kitu ieu budak bakal moal ka kadalikeun ku urang Junara. Aki naha tali gaib anu dilakukeun ku aki teh eta tiasa meruhkeun si iblisna? Tanya Singgai Suni katempona beuki daria. Nya moal bisa ari nepi ka meruhkeun mah geulis. Tali gaib sakadar ngurung wungkul sakan teu bebas kaluar. Eta iblis geus sakulit sadaging jeung ieu budak. Jadi moal bisa dileupaskeun. Lamun dipaksa dirabut sarua we jeung ngarabut tulang tonggongna tina awak eta budak geulis. Upami kitu teras kumaha atuh nasib ieu jalmi kangge kapayuna Ki? Hawatos atuh upami dirina teras-terasan dikawasa ku eta iblis mah Ki. Nya hiji-hijina cara mah kayaanana kudu dibalikeun geulis. Anu tadina eta iblis ngawasa ieu budak, urang balikeun jadi si budakna sorangan anu ngadalikeun iblisna. Kitu jelas nama Singgai Suni. Teras kumaha eta teh carana Ki? Carana mah gampang geulis. Ieu budak kudu boga elmu praha inti arah. Hartina ieu budak teh kudu boga elmu medan arah. Saperti elmu tunggal jagat salah sahiji ageman elmu aki. Sabot keur guntreng kitu, di mie aji katempo ngulisik nyaring.
rurat reret kanu araya didinya. Tah, geningan geus nyaring jang. Ceuk Ki Jingkir Bayi bari neuteup ka Dimi Aji anu karak nyaring. Dimi Aji can waka nyarita ngadon muterkeun panenjona ka sakuliah jero imah. Pedah bingung manehna keur aya di mana. Ret deui kanu tiluan bari rumengis nahan ka nyeri pok Dimi Aji cumarita. Aya di mana abdi teh? Asa heran abdi mah ieu teh, aya di mana? Yeuh, Sujang. Ujang teh aya di imah Aki. Oh, kitunya Ki. Teras ari urang-urang pilemburan na kamarana atuh Ki, geuning teu araya. Soal eta mah teuing atuh Sujang. Urang lembur anu mana anu dimaksud ku Ujang teh, da kami mah teu ngarti. Nya, urang pilemburan anu salembur jeung abdi Ki. Har, nakunaon make nanyakeun urang pilemburan sagala rupa atuh Ujang teh. Saheula anak, Dimi Aji can waka ngajawab. Pikiranana kala terus narawang kana mangsa manehna keur digaluhusur ku urang-urang pilemburan. Manehna oge inget basa digeres leubeungna ku pakarang seukeut. Di harita mah teu inget naon-naon deui. Ingat kana kajadian eta, gancang Dimi Aji ngarampaan beuheungna. Leng. Dimi Aji weleng kaheranan. Teu ngarti kunaon beuheungna bet sabihari deui. Apanan jelas pisan manehna teh geus dipencit ku urang pilemburan. Ki Jingkir Bayi anu kaitung jawara asak pangalaman langsung surti sarta bisa neuleuman sikap Dimi Aji saperti kitu. Ujang pasti herannya sabab beuheung Ujang geus rata deui sabihari. Mohon Ki, abdi bener-bener hemang pisan ieu teh. Cek emutan abdi mah, abdi teh tos dipencit Ki. Abdi emut pisan beung abdi di geresel. Walon Dimi Aji terus neuteup jero ka Ki Jingkir Bayi. Nah atuh Ujang nepi ka dipencit sagarupa. Aya naon sabenerna? Asaku telenges-telenges teuing atuh urang pilemburan teh Ujang. Oh, kieu Ki anu parantos karandapan ku abdi teh, tah kieu dongengna teh Ki. Geus kitu mah darak-darak wae. Dimi Aji nyaritakeun kana kasang tukang manehna. Timimiti dirina anu katitisan ku iblis Gamadaru. Nepi ka dua kolotna milu jadi korban. Katambah ku urang-urang pilemburan nya kitu akur jadi korban manehna. Anu akhirna Dimi Aji nyaritakeun basa digalusur ku pangeusi pilemburan. Pada-pada ngalalajawanan, pada-pada maledogan, puncakna tuluy nepi ka dipencitna. Sanggeus ngarasa cukup ngaguar caritanana, Dimi Aji gancang mungkas guaranana. Tah kitu pisan Ki lalakon anu karandapan ku abdi teh. Jadi abdi teh pada diudag-udag ku urang pilemburan nepi ka dipencitna. Pedah nama abdi sok katitisan ku iblis cenah Ki. Oh, paingan atuh ari kitu mah. Ujang kapanggih ku dua murid Aki teh keur kaayaan ngabebengkang dina pasir. Bari kayaan sapat beuheung Ujang. Mun kitu Ki, anu mawi abdi heran. Naha beuheung abdi teh tiasa rapet deui Ki. Yeuh, Ujang. Samemeh ku Aki dijelaskeun. Aki hayang nyaho heula saha ari ngaran Ujang sabenerna. Nami abdi Dimi Aji Ki. Oh, Dimi Ajinya. Heug atuh.
ayeuna ku aki urang jelaskeun nya. Naon anu jadi sabab hidup bisa hirup deui? Sakumaha cek urang pilemburan anu tadi dicaritakeun ku Ujang? Memang bener maneh teh katitisan iblis. Eta iblis mibanda nyawa rangkep-rangkep. Jadi sanajan dipateni oge, maneh teh bakal hirup deui Sujang. Hah, gening kitu Ki, anu leres eta teh Ki? Tanya Dimi Aji, di barung halis melengkung, teu ngarti. Heeh, Ujang, memang kitu kanyataanana. Waruga maneh teh geus sagemblengna dipanjingan ku iblis rangkepan nyawa. Ceuk paribasana mah geus sakulit sadaging eta iblis jeung jiwa maneh teh Sujang. Upami kitu mah pantes atuh Ki, urang-urang pilemburan oge seueur anu nyarioskeun kitu. Padahal abdi nyalira teu apal-apal acan kana soal eta Ki. Sujang, nyatang tuh maneh mual apal, mual sadar. Lantaran eta iblis teh ngawasa sapinuhna kana waruga maneh. Jadi maneh mual ingat kana naon anu geus dilakukeun ku nyane Sujang. Terasna kumaha Ki? Nya matak teu salah urang pilemburan nepi ka mencit maneh teh Sujang. Meureun geus ngarasa taat nyang hareupan maneh. Tah justru kitu Ki. Abdi saleresna mah hoyong tiasa bebas tina pangaruh iblis eta Ki. Abdi hoyong murni janten diri abdi henteu kedah katitisan ku itu sareng ku ieuna Ki. Yeah, Sujang, ari hayang bisa ngabebaskeun tangtu mual bisa atuh Sujang. Cek aki oge tadi kumaha? Eta iblis teh geus sakulit sadaging jeung Ujang. Jadi kemungkinan gede maneh jeung anu ngagegeuh di jero awak maneh teh mual bisa dipisahkeun salilana. Atuh upami kitu mah kanyataanana, abdi mending binasa wae atuh Ki, tinimbang nyangsarakeun jalma rea bari hirup taya gunana aki. Dimi Aji ngaruk katungkul kurasa kasedih. Cenah manehna moal bisa leupas tina pangaruh iblis anu aya di jero awakna. Sujang, cek aki oge tadi apanan geus dibejaan. Maneh teh diancikan ku iblis rangkepan nyawa. Percuma di podaran oge da bakal hirup deui atuh Sujang. Ceuk Ki jingkir bayi mereka tandesan deui. Lamun Dimi Aji mi banda rangkep nyawa. Jadi sanajan dipaehan oge bakal hirup deui. Duh, upami kitu mah abdi janten bingung teu manggih tungtung Ki. Nete semplek nincak semplak atuh jadina teh. Yeuh Sujang, teu kudu make bingung sagala rupa deuleuh. Keun sagala rupa masalah oge tangtu aya jalan kaluarna. Sing tenang we ayeuna mah Sujang. Ki jingkir bayi imut dibarung ku neuteup jero ka Dimi Aji. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official. Keun atunya ieu dongeng pedang bayangan sukma urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.